Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna Beranak dalam Kubur. Ye dongeng karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ke-22. Para mitra anu mulia, harita para wargi sadaya sakumaha nu kauningan. Nyi Sunarti para wargi sadaya menta diserahkeun ka Cepdani kulantaran Cepdani keur nganggur. Eta narti hayang pepegatan jeung akang teh bener-bener geus dipikirkeun leuwih asak, namoal ngarasa kaduhung kena ceuk Dani nawe heula kanu jadi pamajikan. Kayo abdi mah ti kamar ieu keneh kitos kitu Kang, mun hoyong dipiraku akang jaran abdi mah gaduh kayakinan. Pasti satungtung abdi ngahiji kene sareng akang jurig kadarsi moal waleh ngaganggu. Tema Nyi Sunarti. Alasan masieun ku jurig Nyi Kadarsi. Nyari narti keukeuh jeung keukeuh mah geus boga kayakinan moal ngarasa kaduhung kena. Teu naon-naon ku akang moal burung dilaksanakeun. Ngan perkara parabot rumah tangga jeung imah kumaha aturanana? Nya kedah diduakeun nu dimaksad ku akang Dani teh. Nya sabab boga parabot rumah tangga teh seutik dina ladang usaha akang. Geus puguh soal imah jeung ladang ngajual imah nu hak kadarsi mah. Wayahna daek teu daek ku akang dibagi dua, jadi kasimpulan ti akang nya kitu. Akang rek ngalaksanakeun pamenan arti hayang pepegatan tapi bana kudu diduakeun. Tema Cepdani nyungkalkeun deui kana pasualan nu katukang perkara banda kudu dibagi dua. Kang Dani ari akang sadar henteu kapan parabot rumah tangga jeung imah katut barang perhiasan geus mutlak dibikeun ka abdi. Nari ayeuna ngagugat deui barang nu geus diakukeun ka abdi. Atuh lamun kitu mah Kang Dani teh mihukum abdi teh bari non teh mikeun imah katut perabotan teh ukur dipake pangbibitanya sangkan abdi daek dipihukum ku Kang Dani. Nah Kang Dani teu inget kana caritaan sameme abdi pru kawin. Mun Kang Dani pru kawin ka abdi, ceuk Kang Dani harita kieu parabot rumah tangga katut imah geus mutlak keur narti. Sanajan kadarsi keukeuh peuteukeuh menta ge moal dibikeun. Tong boroning barang nu aya di pangajina sanajan senok buntung moal dibikeun ka kadarsi. Kahiji eta, kadua perkara imah dijualna ku Kang Dani keneh. Bari ku Kang Dani dibelikeun deui ka imah jeung tanahna. Nya nu ayeuna keur dicicingan kalawan kudu dijieun sertifikat nangaran abdi. Ieu Kang Dani, keur abdi moal gasik nampi gancang narima kana parabot rumah tangga jeung imah. Lamun eueuh aya panyerenan ti Kang Dani. Sabab abdi masih dituntut ku kadarsi waktu manehna hirup keneh. Kapan ti heula basa kadarsi jeung badegana datang ka imah? Nu ti heula maksudna rek nyokotan paparabotan. Ku Kang Dani ditolak, malah Kang Dani ngayakeun tindakan ka kadarsi. Bising Kang Dani ngarasa can puas mana urang datang kanu berwajib. Kalawan urang pada ngajelaskeun dina soal bana, ceuk Nyi Sunarti. Menitatagna keur dina nyaritana. Lenggeus dikitukeun mah Cepdani ngahuleng. Siga nu kapeped omongan kudu jadi pamajikan. Beunang sawatara jongjongan mah dua insan jerempe. Tapi Nyi Sunarti dina batina ngagerendeng bari seuri. Pek masih rek perkara ka mana ge da moal burung dianteur. Hayang nyaho nepi ka mana lah. Imah geus disepikatan kalawan ngaran aing sorangan. Kitu deui perjanjian seren sumeren parabot rumah tangga ditandatangan ku manehna. Bari aya saksina RT satempat jeung jenatna nu jadi indung. Masing adug songkol ge moal meunang moal batan meunang perkara malah cilaka sorangan. Kitu dina gerentes hate Nyi Sunarti. Boga kayakinan baris meunang tina perkarana oge. Memang nya nurutkeun fakta mah aya kakuatan keur di Sunarti. Teu lila Cepdani kakara nyarita deui. Memang akang rumah geus mutlak mikeun imah jeung parabot rumah tangga kanarti. Ngan asa piraku deui aya akang kudu muluntu onoman mah. Sedang boga bana teh ladang usaha akang teh. Ya Kang Dani, keur lalaki mah moal matak jadi era, moal matak jadi omongkeun batur, pepegatan jeung pamajikan teu mawa naon-naon oge. Tapi awewe kasebutna dipihukum sakitu bulan atau sakitu tahun teu jingjing teu bawa. Matak jadi era, matak jadi omongkeun batur, bari digogoreng nan jadi salakina. Pake pikir ku Kang Dani. Namoal era lamun abdi pipisahan jeung akang bari bubulucun. Ari perkara era mah keur lalaki moal matak era. Balik teu moal naon oge. Ngan asa piraku nu mangusahakeun eueuh pisan buktina. Tain abdi rek nanya sakali deui Kang Dani. Lamun ieu bana dibagi dua rek dikamanakeun ku Kang Dani. Rek dibikeun ka kadarsi, kapan geus yakin kadarsi geus maot? Lamun kitu akang boga anak ti kadarsi bisa oge ku abdi dibere keur anak akang. Tapi sakumaha kabijaksanaan abdi kitu oge. Lain rek dibikeun ka kadarsi ku akang rek dipake mayaran hutang.
dipakai merang hutang boga hutang urut naon gitu Nyi Sunarti netep semu kaget nya keur mayaran hutang urut nyokotan paparabotan jeung perhiasan tema Cep Dani pameh urut nyokotan paparabotan jeung perhiasan nya tema Cep Dani pono Kang Dani abdi mah teu nyaho boga perhiasan jeung parabot rumah tangga meunang nganyukan pokona mah abdi nyaho boga bana we ti Kang Dani jeung deui keur abdi mah ieu teu nitah nganyukan paparabotan jeung perhiasan barina oge lamun bener teh mah paparabotan jeung perhiasan meunang nganyu nah Kang Dani teu nyarita ti anggalna ari ayeuna kakara nyarita boga hutang ukur nyokotan barang lamun nyaho mah ti anggalna boga paparabotan jeung perhiasan meunang nganyukan 1000 kali abdi butuh ge moal ditarima bari meunang nganyuk masieun katempuhan dina mayarna ceuk Nyi Sunarti teu eleh omong antukna Cep Dani ngahuleng deui ngarasa bingung meranganana omongan nu jadi pamajikan ongkohannya diteang kana kituna masalah kecap Cep Dani bongan manehna totomplokan teuing bari beunang karayu ku pamajikan ceuk basa budak rumaja ayeuna mah beunang kurayuan gomal nu temahna keur Cep Dani nincak ka dibari basa tamyang meulit kabitis nete semplek nincak semplak geus kitu mah Cep Dani teu ngomong deui malah ngaleos ka cai rek bebersih sabab waktu teu karasa nyedek kaburi sedeng Nyi Sunarti dina hatena seuri nu aya boga pameunangan balik ti cai teu kungsi dahar tuluy we ngedeng bari hate kalang kabut kabingung nu ngagulung dina jajantung kasusah asa sumaramah kana bayah bingung eueuh tungtungna susah taya sudana kitu lain kieu salah temahna Cep Dani ngalamun deui samodel tadi geus kitu kakara karasa wawales kanyerian tinu jadi pamajikan nu kolot gerendeng nu nyarita jeroeun dadana dipikir-pikir beuki kapikir dirasa-rasa beuki karasa kutan kieu jadina jadi jelema nu ngalajur nafsu ngumar amarah buah lain matak senang matak ke rumahu we tungtungna mah yakin anak kitu sarupa kieu mah aing nu salah labuh laku-laku ti soledad ku talajak nu teu diperhitungkeun heula kana api baru karinana ngan kudu kamu kumaha picaritaeun aing boga barang mangkaning sesa hutang aya kana 150.000 aing aduh nya anah salah kabina-bina aing teh ngadon beunangku digerejun ku awewe satadina mah ku aing dikawin sote baris pi benereun we lantaran kenal jeung Sunarti lain kakara satahun 2 tahun kenal keur pada sakola di SD kene jeung baheula mah sakitu bageurna sakitu lungguhna samalah waktu nu ngaran tepung oge di tempat muludan sakitu sopana sakitu lungguh timpuhna si horeng awewe nu kieu we disebut lir buah lobi-lobi amu cuy semu kareueut tapi buktina nya peuheurnya haseum ari geus diasaan tapi aya alusna Sunarti leuwih teu lah minta diserahkeun nu pasti ayeuna ku aing rek diturut pamentana sabab diteruskeun ge sok sieun leuwih namahan ruksak kana batin aing ngan ieu we kumaha perkara hutang dibayar ti mana keur mayarna da puguh teu boga ancoikeun teu dibayar wirang temenan jeung ti mana dibiaya pikeun nyerahkeun mangkaning ceuk beja mah nyerahkeun zaman ayeuna sakitu gedena kumaha atunya cing kedah kumaha tu baraya para wargi ya simpuring masian bong-bolongan supados ulah baluang teuing emutan mitra sadaya Cep Dani minta bong-bolongan coba ka Mang Jaya babang leul seles ka para warginya ngadon ngumahakeun ka batur cenah moal ge nu mere bong-bolongan atawa ngubaran kana kasusah aing alin ngubaran sorangan sababnya rumasa kajadian kieu teh hiji tanda kalakuan aing keneh batur mah moal bisa mangrobahkeun kalakuan lintang kudu ngarobah kalakuan ku sorangan nah make bingung-bingung teuing ku perkara hutang eueuh deui jalan lintang diri aing kudu ngejat ulah aya di dieu keun sinana ragih ka si Sunarti da barangna ge ku manehna kitu gerentos hate Cep Dani harita tapi kateu karasa waktu geus nyedak kapeuting akhirna mah reup we kasarean atuh teu lila Nyi Sunarti ge sanggeus ngadaweung di hareup tuluy ngampih ka kamar koloyoh ngedeng tonggongeun Cep Dani reup Nyi Sunarti peureun para mitra anu mulia paingan sakitu likur taun ka tukang aya kakawihan unina model kieu para mitra sadaya eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae raga taya pangawasa nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan itu para mitra sadaya contohna model Cep Dani dina carios
Kitu balukar jadi jelema nu ngalajur nafsu ngumar amarah eleh jurit ku panggoda setan. Temahna cilaka ku pola sorangan. Madhab mutadina cenghas bengras taya aling-aling ayeuna jadi ngabeleg-beg poek mongkleng buta rata kateuleuy ku beleg-begna peuting. Sora sasatoa nu biasana liar ti peuting geus mimiti di sarada kayaning cihcir jeung ciang-ciang bangun anu ngalelewang nimulkeun gede kahariwang. Kitu sotenan ceuk pangrasa batin Cep Dani nu harita keur ngagebra lir dipupul bayu teu lilir-lilir. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Mangga ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dangu. Beuki lila kaayaan di eta tempat asa beuki simpe comrek. Bentang kakara biji hiji dua kitu ge tiba-tiba tingkar tipe mega bodas nu tadi ngagulung samodaya gumpalan haseup teh ku ayeuna saeutik-saeutik jadi nyingrai. Akhirna pabureun cai papisah siga nu mere gambaran ka hiji insan rek paturai. Angin ngagelebug mulaikeun sora sasatoan kalan-kalan kadenge sora anjing ngagogog ti jauhna. Cungung aya nu babaung lambat naker. Harita geus pukul 11:30 keur meujeuhna si simpena. Di luar sadanu kaketrok kana panto tapi eueuh nu muka panto sabab Cep Dani jeung Nyi Sunarti keur talibra. Kletrek sadanu muter-muter gagang kunci. Jempe teu lila reket berai panto muka kumane. Reket tebrug nutup deui. Truk sora nu leumpang di tengah imah make sapatu. Cururung sadanu nyician cai kana gelas. Kelentring sora nu ngocekeun cai ku sendok. Jep sora nu kekelentringan kana gelas ditumuk ku sora awewe ngabangini. Cirik bangun kanyanyerian, jempe tina cirik-ciri hil seuri siga nu manggih kabunga. Tapi ukur sorana we dari jirim nama eueuh. Serelek sora nu muka gordeng ting serelek. Les harita jempe eueuh naon-naon. Ari lain sora cihcir jeung ciang-ciang pipireun imah. Cungung anjing babaung deui samalah diburuan imah Cep Dani pisan. Truk datang sora nu leumpang make sapatu reket berai panto kamar muka kumaneh bari bolongor. Teu kungsi memenitan jelegedeg di lawang kamar nu keur dipake sare ku Cep Dani jeung Sunarti. Aya rorongkong ngajanteng dina lawang. Huntuna meni nyerengeh jeung bodas tuluy atok-atokan. Ciri hieu rorongkong seuri siga nu nyeungseurikeun kanu keur sarare patukang tongong. Si horeng si mana horeng rorongkong Nyi Kadarsih nemongan deui. Pojengkang rorongkong ngalengkah ugang igeung. Leungeun kupat kapit kasisi kagigir bari gado atok-atokan. Reg eureun palebah tunjangeun anu keur sarare. Ragamang leungeun rorongkong ngaragamang kana sibut anu keur dipake ku Nyi Sunarti. Gulusur sibut dikenyang ngagulusur ka handap. Bru simut ngalumuk di handap atuh Nyi Sunarti harita ngabuliklak. Mangkaning ukur make rok rangkepan jeung kutang. Rorongkong siga nu nyeungseurikeun dumeh Nyi Sunarti morehek temong birit. Las rorongkong ilas tuh urut-urutna acan. Gerendeng Cep Dani gegerendengan sorangan. Geuning Kadarsih ka dieu. Kapan geus maot lain? Tapi datang deui. Jadi teu maot Darsih teh. Nah tuh majarkeun cek batur maot. Syukur teuing ari teu maot mah akang kacidasonona. Geus sebeul akang teu dibaturan sare ku Kadarsih. Ayeuna datang pisan. Kumaha Darsih masikeun aya ka sono ka akang. Syukur lamun sono keneh mah eta nu dipentak ku akang. Dapat urang sare bareng jeung akang saurang kacidasonona ka Darsih. Buru atuh sia akang kangen pisan. Kunaon anggur ngajanteng wae geuning ongkoh bieu cek Darsih sono ka akang. Tapi diajakan sare anggur cicing wae. Hari itu kalah keluar sih. Darsih. Korejat Cep Dani ngorejat siga nu leuwas. Si horeng ngimpi rarasaan di baturan sare ku Nyi Kadarsih. Astagfirullahalazim. Ini ngimpi aing teh. Nah tuh ne asa dikieuna Kadarsih nyampeurkeun ka aing bari manehna geus muka baju bari lumpat. Kitu gentes sate Cep Dani dibarung ku ambekan ngahegak bangun capek. Red Cep Dani ngareret ka Nyi Sunarti nu keur ngagebra sare teu lilir-lilir. Awakna ngabuliklak ukur make rok rangkepan jeung kutang. Sedeng simut mah ngalumuk di handap. Red kana beker katingali geus pukul 1:30. Akhirna Cep Dani ngolosot turun tina risbang, tuluy kaluar ngadon ngajejentu sorangan di tengah imah. Bari ngahurun balun ku tulang.
Luksirana tungkul tarang nanyuuh kana leungeun anu keur dipake nanggeup tuur. Teu lila kuniang tangga renghap narik napas panjang. Sehingga hate beak kadaek. Pikiran tambah baluweng kalang kabut. Pangalaman munggaran rumah tangga jeung jenat nyanyi Kadarsih kasawangkeun. Kasuka jeung kaharmonisan Nyi Kadarsih asa bruhbre. Ras inget zaman keur bobogohan. Leungit sawangan kadinya kebegreuwas malah make jeung rai-raian sagala kareueung. Puringkak bulu punuk muringkak ras inget kana kajadian ti heula. Basa Cep Dani tepung jeung Nyi Kadarsih di jalan Pasampangan. Tuluy dibawa ka imah gedong. Anu buktina mah ngadon dibawa ka astana gerneng Cep Dani ngagereneng jeroeun dadana. Darsi. Kapan akang deges beak-beak minta dihampura ka anjeun. Tapi naha anjeun bet nemongan bae. Padahal anjeun geus beda alam beda wujud jeung akang. Nah anjeun teh teu dipulasara aku nu jadi kolot. Geus ulah sok nemongan wae nyai anjeunna geus sirna geus ngancik di alam kubur geus merna. Sedeng akang mah barang cantang tu kumaha patokan akang balik ka alam kubur. Teu sirikna beurang peuting ku akang didoakeun sangkan anjeun ditarima iman Islam. Dihampura tina sagarupa dosa perdosaan kalawan sing meunang magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Mumatak geus ayeuna mah ulah nemongan ulah ngaganggu bae ka akang nyai. Kitu gerentes hati Cep Dani harita. Heuleut sawatar menit ti sabada Cep Dani ngagereneng kitu jeroeun dadana. Hing kadenge sora awewe ceurik ngabangi siganu kanyanyerian. Tapi teu puguh kadengena. Sakapeung sada di jero kamar, sakapeung sada di luar. Dina teras malah ku ayeuna mah make kadenge sora orok gogoaran. Orok ceurik meniles-lesan kitu de sora awewe nu keur ceurik asa beuki ngadingdiut. Puguh we Cep Dani meuni curinghak luak liuk bari rai-raian keung. Sagala ku ngadenge sora awewe ngabangingi. Ari katamah-tamah ngadenge sora manuk sirit uncuing tengah peuting. Ngelak pipireun imah pisan. Harita teh ditumu ku anjing babaung di pongpok imah. Puringkak bulu punuk maruringkak. Truk, truk, truk sora nu leumpang make sapatu ketrak-ketruk samodel tadi. Basa aya rorongkong asup ka kamar. Tapi harita eueuh jirim naon-naon ukur sorana wungkul. Gereneng Cep Dani babacaan sabisa-bisa bari panon mah teu boleh rarat-reret kana jandela jeung kana panto hari. Tapi sanajan babacaan ge ari sora nu leumpang make sapatu mah tetep aya, malah asa ditukangeun. Korejat Cep Dani ngorejat nangtung gilak malik tapi eueuh naon-naon. Jorelat cenah dina lawang nu rek ka dapur katingali, sajorelat aya nu ngajorelat. Gebrug sora panto hareup ngagebrug tarik naker. Gilak Cep Dani malik deui tapi weleh eueuh naon-naon. Geus kitu mah jep-jempe teu kadenge sora naon-naon ari lain sora sasatoan mah di luar. Geuk Cep Dani diuk bari hate mah ratung tutunggulan. Reuwas pacampur jeung keung tina perkara aya didengean nu teu katingal jirimna. Tapi batin mah boga timuru pasti Nyi Kadarsih rek ngaganggu deui. Beuki lila panon Cep Dani beuki ceuleuyeuk taksiran pitunuheun datang deui. Ongkohan masih keneh peuting. Akhirna goloyoh ngedeng. Harita teh dina kursi panjang nu teu karasa reupe sare meni ngagebra morongko teu beda ti peusing. Tapi ukur 2 jam Cep Dani geus hudang deui asa kageuingkeun kuno azan geus wancina subuh. Sedang Sunarti harita katingalina ku Cep Dani masih keneh ngagebra siga nu can lilir-lilir acan bari teu disimut-simut acan. Sanajan Cep Dani ningali kana simut ngalumuk di handap ge teu ieuh disimutkeun kanu keur sare. Malah kebat ngaleos rek kacai bebersih. Pukul 6 harita sabada Cep Dani geus saged disalin. Ku pakean nu bersih kalawan geus disapatu, Nyi Sunarsi kakalalilir tuluy hudang kaluar ti kamar, nyampak Cep Dani salakina keur diuk dina kursi. Harita para mitra Nyi Sunarti tuluy nanya. Ari Kang Deni rek ka mana isu keneh geus saged kitu? Cek Nyi Sunarti bari mencerong deukeut lawang kamar. Da rek udari darwe susuganan manggih deui pigawe nu sejen. Cicing-cicinge bari nagelah di imah. Da moal datang rejeki di awang-awang da cicing we di imah mah deui. Tema Cep Dani nyarita dari anaker bari ngorejat nangtung semu keheul. Puguh we mah gerak di awang-awang rejeki mah. Moal ngunjung ku nangkep tuur. Nyi Sunarti nema deui bari terus ngoloyong kacai. Kitu deui Cep Dani teu kungsi bebeja tuluy ngaleos dadakuna mah rek nyiar pagawean. Padahal nu sabenerna mah hayang ngabang berangkeun pikir ulah sumpeng teuing.
sedang Nyi Sunarti mah ku aya anu jadi salaki ini teh atoh nu aya da eta manehna boga rencana rek ngadon pelesiran jeung lalaki anyar tayalian Cep Jamil anu uduh rezekina balik ti cai sedot nyisiran samaleh terus ngageulis sagala beungeut di wedak bibir dibeureman remake rap make rok nu anyar dina ngaluisna henteu anggeus ku setengah jam hayu we ngusai da sieun teu katangar geulis ku batur lamun ditungguan kuno sakarat teh mah geus kerak manten ngalepaskeun nyawa. Waktu Nyi Sunarti masih kene ngaluis di kamar. Di luar sadanu keketrok kana panto, lenyap cenah hate Nyi Sunarti ngalenyap. Geus teg we timuruna ka Cep Jamil anu rek nyampeur pelesiran. Sirilik harita Nyi Sunarti, ngirilik make muka panto hari. Kakarage saseret lawang kamar geus gilak malik ngeunteungan heula beungeut. Sok sieun wedak teu rata. Awak puralat purilit bari memener rok sieun teu rapi. Geus kitu koloyong keluar di barung ku hate karasa bangun guliga. Ana berai panto dibuka si horeng timuruna nyalahan. Disangka buah hatena si horeng semah anyar pinanggi. Saurang awewe penek montok jeung saurang lalaki jajaka kene. Pangawakanana jangkung seseg siga tukang sepor. Bade ka saha ibu? Nyi Sunarti niheula ananya bari neuteub kana beungeut. Semah katelah Ibu Asri ngan sok disebut mami. Nah jawa ka dieu ucu dupi Cep Dani teh laras kitu di dieu bumina neneng. Laras ibu dupi maksadna semah Nyi Sunarti can wanita unggah. Maksad aya kaperiugian ka Cep Dani dupi neneng sahana Cep Dani? Abdi Raina ibu. Tema Nyi Sunarti satadina mah nyebutkeun istrina. Ngan dibalikan deui nyebutkeun Raina. Dupi Cep Dani aya neneng? Manggi parantos 2 dinten teh aya muli-muli ibu. Ukaket ka mana jalaran teu bawartos ka abdi mangga tulini ibu. Tema Nyi Sunarti teu euleum-euleum. Ngabohong majarkeun Cep Dani geus 2 poe teu balik-balik. Padahal kakarajut pisan turun. Bus Ibu Asri jeung anu marenganana arasup guk-gek dariuk di singhareupan ku Nyi Sunarti. Dupi maksana aya kapriyogian naon ibu? Pokna bangun kaget. Anu mawi mamih ka dieu teh maksana bade eta naroskeun perkawis kapiat anjeunna neneng. Mun kapiat Cep Dani bire kamari ieu kirang langkung 2 minggu nu kapengker. Anjeunna nuhun nyanak perhiasan 2 potong antawisna teh kang kalung hiji nu abot 20 gram sareng cincin hiji 7 gram. Nu 7 gram setengah ketang. Name masian artos ka mami teh 30.000. Sakirana mundut sarantos anu tepat ieu 5 dinten saurna teh bade dikintunkeun ku anjeunna ka mami. Nang duwi ka ayeuna tos bade 2 minggu teu aya wae geuninganan. Nyanak perhiasan ibu. Nyi Sunarti rada ngajenghok. Laras neneng rupina kanggo neneng panginten tembal Bu Asri. Katu ibu aldi mah bujang-bujang di pasian perhiasan ningal ge. Henteu ibu. Tema Nyi Sunarti rada bareureum. Teu ngaku dipanganyukeun perhiasan padahal nya manehna boga kongkorong jeung ali ngan hadena we harita teu dipake. Dupi saur anjeunna kangge saha cenah ibu? Pokna deui pura-pura. Saurna mah kangge istrina disangki maneneng istrina Cep Dani teh. Aduh kalpo mi kanggo garwana mah tiasa jantan ibu. Naing tos lami istrina pun lanceuk mamuli kasarakanana di Cikampek. Munggu ka di mana di Cikampek nama jalanan abdi teh can pernah ka ditu. Eueuh baru ka Cikampek. Rupina Cep Dani ge ka Cikampek tos 2 dinten teh aya muli teh pinten neneng. Ibu Asri semunu reuwas. Bari harita ngareret kanu nganteurna si horeng tanggelanan Ibu Asri. Minangka jelema nu dipikagigis keur tameng dada. Dupi bumi teh kagungan anjeunna neneng? Pokna deui nanyakeun urusan imah. Sanes bumi mah bumung bumi kontrakan abdi anjeunna mah rajin ka dieu sawaktos-waktos we di mana bade nyiar dagangan nembe ka dieu. Tema Nyi Sunarti. Aya ku teu riuk-riuk ngabohong dasar jalma pinter ngabohong para wargi sadaya. Aduh kumaha tuh Jon? Sok sieun terus ngejat we mami mah makaning. Utangna gede aya kana 80.000 na. Pasti mami cilaka lamun teu ka dieu. Tangtu ka mana nyusun atunya. Ibu Asri ngaranjug reuwas sok sieun Cep Dani terus ngejat. Rupine nguninga alamat istrina Dani nu katelah Joni nanya bari neuteub ka Nyi Sunarti. Kumaha teh can terang abdi ge mung saur istrina mah di ditu mun di Cikampek nanging duka laras henteu nama di Cikampek mah. Atapi duka larasan mana Cikampek nage. Nah tuh ibu teh wantun masih nambut perhiasan Kakang Dani. Mangkaning anjeunna teh kitu kana sama tante tara merhatoskeun. Jantan ngiring isin we abdi mah ibu. Tema Nyi Sunarti.
kawas nu heueuh para mitra make nyebutkeun milu era sagala bari rada ngagogoreng. Harita nu kasebut Joni teh nanya deui. Dupi ka Deni teh rakasa kandung neneng. Sanes umum rakasa ibu. Dupi ibu ramana aya keneh. Umawi duana lagi paras ngantunkeun kirang langkung tos 7 tahun jalan ngantunkeun teh. Nyi Sunarti beuki ngabustom. Eta saur neng tadi Cep Dani teh nyiar barang ka Bandung. Nah icalan naon anjeunna teh? Bu Asri kakara nyarita deui. Kana kitu we Bu, kana meser kaleng-kaleng tilas atuh aya kana angwan-angwan tilas. Ngajarkeun pada kantoran. Ibu mah sursa pada kantoran, paling-palingnya sok ngagale buku-buku tilas di kantoran sareng bangsa karton-karton. Duh, nya nipu lamun sareng kitu mah Jon. Kawanan yang aneh atunya. Lah keun we mih lah, tong make dipake bingung. Pasti ira-ira kapanggih. Namain orang balik. Keun urusan ieu mah kumaha Joni we. Cek Joni setengah ngagedean hate Bu Asri. Mun neneng punten ibu mah ngaganggunya. Mung di mana Cep Dani teh aya ka dieu? Kumpang nyaurkeun aya mami we kitunya, Mami Asri. Kada enggal karo rombok mami diantos itunya. Ibu Asri pamitan rek balik bari korejat nangtung. Insyaallah Bu, tangtos pami aya ka dieu mah ku abdi diwartoskeun ka anjeunna. Tema Nyi Sunarti. Barang Ibu Asri jeung Joni geurek kalaluar pisan para wargi. Di imah Nyi Sunarti di luar kadenge sora lalaki awong-awongan ngageruan Cep Deni. Dani, keluar sia Dani. Montong ngaheko ge bising dibentur ku gobrokna ku aing sia. Cek eta lalaki mang hariwangkeun. Ngadon cocorowokan puguh we. Nyi Sunarti jeung Semah teh baralik saruwaseun. Sililik Nyi Sunarti nyirilik. Berai mukakeun pantok kasampak saurang lalaki tengah tubuh. Keur ngajegah hareupeun teras. Bok nyarita di bari nunjuk ka Nyi Sunarti. Ieu pamajikan si Dani, mana salaki ajeun? Pokna bari panon ti popolotot. Aya naon ieu teh Bapak? Meni matak ngahariwangkeun pisan. Alah, bontong pura-pura ajeun. Sina kaluar salaki anjeun. Ngaran si Dani. Kelanan Bapak naon maksana Bapak cocorokan di luar? Nata aya lepatna poe Bapak linggih heula. Teu perlu mah. Hade sote rek nagih ka ngaran si Dani. Sok sina kaluar heula salaki anjeun. Oh, janten Bapak teh bade nagih? Nya, tembana tegeung. Nagih ka saha? Heuh ka si Dani, si tukang tipu. Mun Bapak bade nagih mah ulah awong-awongan di luar, Pak, jalaran teu pantes. Matak naon calikeul atuh kalebet. Lajeng naroskeun anu merenah. Sareng nadi jeneng Dani mah teu aya di dieu, Pak, ieu mah rompok abdi. Sareng abdi mah sanes istri Kang Dani, abdi mah raina nanging Raisa ibu. Moanya lain di dieu, dan nyarita lagi di dieu. Sumuna ringangkeun ka Bapak mah nanging ajeun aya ka dieu ge sawaktos-waktos, da matuna mah di Cikampek disarakan istrina. Ieu ge ibu peryogi ka Kang Dani mung teu tiasa tepang jalaran teu aya di dieu. Malitos 2 dinten mulihna ge ti dieu. Tema Nyi Sunarti. Dengaku pamajikan Cep Dani sabab sieun kababawa tina perkara hutang. Pok Ibu Asri tumanya ka eta lalaki nu anyar datang. Dupi Bapak nambutkeun naon ka Dani teh? Kababa mah si Dani teh nambut artos 100.000, paros 2 sasi kayina. Neu mayar 15.000. Moal teruskeun insyaallah anjing. Moal diteruskeun, moal lepat pageto. Nah kitu we jangjina. Aya kana setelah bugma. Ayeuna kieu nya ieu wayana, Bapak rek nyokot barang mah jadi hitung-hitung ngagantian duit Bapak nu diinjem ku si Dani. Cek eta lalaki maksudna rek nyokot barang nu aya di imah Nyi Sunarti. Ae, kunaon Bapak teh lieur kitu? Boga hutang batur ari nyokot majem barang nu abdi. Moal bisa Bapak margi barang ieu mah. Gagaduhan abdi nya sasangeunahna teuing Bapak mah nya. Paduli teuing barang saha-saha ge si Dani ngakukeun di dieu cocok di singna. Lamun Bapak keukeuh rek nyokot barang nu di dieu teu naon ku abdi moal dihalangan, asal Bapak tanggung jawab. Ku abdi rek digarongkeun atawa dibangsatkeun. Nyi Sunarti ngancam kitu sotenan bari ngagebrak. Lah, pek wae naha, rek disebut bangsat ge naha? Temal eta lalaki negreg para mitra. Bari ngalacat ungah ka teras, barang rek asup pisan Nyi Sunarti jejeritan. Tulung, aya bangsat, aya bangsat. Nyi Sunarti bangsat-bangsatan puguh we. Sasat masyarakat keur aya keneh di imahna masing-masing. Harita kadenge sora nu jejeritan atuh puluh. Aya puluhna urang ting beretek maruru bari sabagian aya nu mamawa paneungeul, sabagian aya nu mabedog pating corobo. Ningali masyarakat maruru semah lalaki nu rek nyokot barang Nyi Sunarti
ngarasa sewak manehna gentak ngebertak lumpat menit sirik na notog-notogkeun maneh. Untung harita lumpat na tarik kalawan ngaluncatan susukan atuh salamet teu kungsi katewak. Sedeng masyarakat para mitra terus baralik ari Nyi Sunarti harita sanggeus eueuh masaha-saha maka jero deui bari ciciri hilan seuri. Kabeneran para mitra waktu semah araya keneh harita Cep Dadi kabeneran rek balik nu maksudna rek nyokot salin sabab aya maksud tutuluyan ngan teu kebat sabab manehna awaseun ti nu dianjukanna barang perhiasan jeung duit. Atuh para mitra Cep Dadi terus ngejat deui cek pikirna sieun kapanggih kuno nagih. Cek Nyi Sunarti kana tas nu ngait dina kapstok tuluy disolenangkeun. Koloyong kaluar kalawan panto hareup dikoncikeun. Geus kitu mah jut be turun tuluy ngaleos rek nyampeurkeun ka bogohna tayalian Cep Jamil nu geus janji rek ngajak pelesiran. Sapoe dua poe nepi ka aya mingguna Cep Dani teu balik-balik. Taksiran terus ngejat sabab sieun kudu naragih meuni jual-jual. Tapi ka Cep Dani ngadonyang saramane. Pakaian geus karucel da puguh ini ti imah teu mawa salin sacewir-cewir acan. Ukur dipake sakitu-kituna. Ari Nyi Sunarti ku ayana nu jadi salaki teu balik-balik atoh nu aya malah tuluy maceuh guyer jeung bandar beas. Tampolana sok dibawa ka imah ngadon meutingkeun lalaki nu lain muhrim. Tapi ari dihaja-haja mah diajakan kawin ku Cep Jamil teu daekeun. Alesanna ngadowan bapana keur kaluar Jawa padahal akal bulus kasebut awewe buaya. Ukur ngajah hayang ngagerejud rezekina. Dina hiji poe para mitra Cep Jamil nganyang deui ka Imah Sunarti. Ku ayeuna kaayaan pasemon Cep Jamil rada beda henteu samodel ka tukang-tukang. Meuni harmonis ayeuna mah katingalina teh sawajarna we siga nu ngandung kahaneukeul. Sedeng Nyi Sunarti tetep we nemongkeun pasemon anu ngandung pikatan ka lalaki. Mung waktosna kabujeng sehat.